Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah terek ngaji singkuring merek nyaritakeun asal usul Pandeglang. Di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti mantraguna. Weh, moal aya tanding. Ngaranna Ki Buyut Papak. Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun gelut. Moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai. Kakiaian aya di manehanana, kajawaraan aya di manehanana. Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibeulem teu teurat. Urang Pandeglang mana mantap Ki Jamal ulah sambarangan eta. Oke, beres acara urang beulem coba. Moal teurat lah. Moal pati-pati atuh nyanan. Ya Allah, nah Ki Buyut Papak teh seorang manusia, orang Pandeglang saktina luar biasa. Kabelah dia eueuh tanding, masalah eueuh tanding, gelut eueuh tanding segala rupa, boga kamonesan, nyana leuleukeunna, nyieun geulang. Tapi nyieun geulangna lain cara zaman kiwari. Belum sanggeus tadi belum diketrokanana make leungeun. Yehe, urang Pandeglang mah tulas sambarang. Make leungeun di luhur batu. Eta sanggeus tadi belum ditakolan dibentukeun geulang. Dibentukeun geulang. Sanggeusna dipek-prekan. Ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun. Batu nu eta kumanehanana disimpenna di hiji tempat ngaran tempatna eta di Kabayan Cikole. Ayalah kuari disebut Batu Ngamprak. Neangan tempat jang nguluikeun lalakon. Aya di Cikolakeun Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh ngan Kabayan Citaman. Aya cai di dinya mah dibeulem dibentukeun make leungeun dipek-pekan teu kuateun batuna maka disebut batu beulah. Kula mah asal ngadengin nu beulah muringkak bulu. Teu maksudna. Bisa medehem mana bae sia mah kolot-kolot. Tah kuari teh aya batu beulah di Citaman, Kabayan Citaman. Masya Allah di dinya lah dibentukeun rapih jadilah gelang. Maka ngieuna disebut mande gelangna gelang. Zaman harita langsung anjeunna lapor ka Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku 5 jelema. Syekh Maulana Hasanuddin almarhum al-maghfurlah Kudisa sirruh, ya Allah ya Rabbi, kaget seorang Pandeglang, kampung anu luar biasa, bahkan lain sekedar kampung leuweung meleg-meleg, bisa jijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan 12 tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Saenggeus teh diterima teu meunang balik deui, eta Buyut Papak teh diangkat jadi penasehat keraton. Jadi boga sejarah lain lalagaan, maka Pandeglang teh disebutna Panegelang. Lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang. Sebab baheula Belanda mah loba Pandendres, pande dan lain-lain sebagainya. Nah, iyalah asal usul Pandeglang. Cek sakaol mah lain kitu. Sasarit Hidayatullah teh nyerang Banten, babat Banten,
nu dititik beratkan ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Syekh Syarif Hidayatullah tahun 1570. Maka Syekh Syarif Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai. Kaselesaiana saur Syekh Syarif Hidayatullah, alhamdulillah Banten geus jadi milik urang. Terus sampaikeun ka Lampung. Belah dituna Brebes, Tegal. Lain leutik-leutik keraton Banten teh di Brebes di Tegal, belah dituna Lampung. Masya Allah. Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten. Maka cek Syekh Syarif Hidayatullah ieu ngaranna Peni Gelang. Peni teh nyambung, gelang teh gelang nyambung gelang bahasa kinayah. Maksudnya nyambunglah perpolitikan, nyambunglah perekonomian, dibangunlah ku Syekh Syarif Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana. Maka Banten teh boga Pandeglang lain leutik-leutik sejarah. Hebat Pandeglang teh, teman-teman bangga orang jadi orang Pandeglang. Boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang, lain sekedar ku orang Banten, dibaca di Belanda, dibaca di Jerman, dibaca di Perancis, dibaca di Inggris. Pandeglang teh sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti itu. Wah, Pandeglang. Tapi cekaruhuna lain kitu Pandeglang teh. Pandeglang teh sawarehna nyebutkeun ieu teh maksudna dedeleuan anu jelas. Bahasa dedeleuan anu jelas teh negla. Di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sanghyang Herang. Sanghyang Herang kudu ka amat tah menyebutkeunana. Nanya na bangsa ke modal kos kitu momal nyaho cenah tuh. Di mana lembur Sanghyang Herang teh? Di dinya teh aya batu. Daerahna rada pasir. Di mana? Herang. Sanghyang Herang. Itu nyaho jepes ya. Itu sejarah sih bakal ditembak orang Prancis ya. Di mana? Herang lah. Sanghyang Herang. Di dinya teh rada pasir. Didinya aya batu gede, batu teh diesian ku 4 jelema, juruna teh lamun urang kadinya negla katempo ke arah utara, ke arah barat, ke arah selatan, timur, maka disebutna negla. Siapa lamun hayang negla dedeleuan tah ka Sanghyang Herang. Luar biasa. Maka kolot nyebutna tuh di Paneglaan. Mun hayang ngeuleuh ka mana-mana tuh Paneglaan. Nah eta teh bahasa karuhun. Sanghyang Herangna bahasa karuhun, peninggalan karuhun. Haju bahasana ge tuh Paneglaan cek karuhun. Geus Paneglaan teh dilempengkeun jadi Pandeglang. Tilu sia mangajina. Masyaallah nyoret bener tuh. Tuh kan, iyalah Pandeglang, masya Allah. Iya sejarah lain sekadar dibaca di Indonesia, tapi dunia, masya Allah masih kayaknya ya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah Pandeglang. Cuman nu dua deui dianggap dhaif, nu tilu eta mah mu'tamad. Ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya. Mun kukura dibacakeun bahasa Belandana ente kaget. Aya bahasa Inggrisnya pasti kaget. Moal lah jaing bahasa Inggris teh nu nyaho mah ngan I love you doang. Iyalah Pandeglang. Eta sakadar wajah tasmiyah istimewa. Eta buyut papak teh hirup di keraton jadi penasehat Syekh Maulana Hasanuddin saat kita.
nu leuwih hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasim. Lamun di Anyar eta teh ngaranna Jasim. Baheula teh Anyar teh lain Anyar, eta teh Sudi Mampir. Baheula teh disebutna Anyar teh Sudi Mampir. Ketika Herman Danles ngebangun jalan disebut Anyar Panarukan, setelah selesai jalan urang dinya teh nyebutna Anyar jalan Anyar buatan Danles. Nah ieu teh katelah bae orenganan eta teh bahasa Anyar teh di zaman Danles, jadi kuari kasebut teh Anyar. Cek sakaum lain kitu aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasim. Kiai Jasim teh menguasai ilmu zahir batin. Gawena ngan sakadar ngalalauk ka laut. Boga guru mursyid. Sageusna meniti dengan sulukna, jadilah manehana seorang manusia nu berderajat. Hiji titip guru mursyidna ngan sakieu hiji doang cek guru mursyidna, jelema nu mere moal kudu susah sakitu. Jelema nu mere moal kudu susah tancepkeun ka jero hate, tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek bural beres salila hirup sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun ku urang dibikeunan engke bakal kapagih jaga di akhirat. Nya cak guruna teh jelema anu mere moal jadi susah, moal susah ku mere. Akhirna manehanana ibadah di Anyar, keur carita Anyar heula. Ibadahna nya nama lain sekedar di darat. Di mana-mana beres ngaji ka laut. Di laut jangkar dikahandapkeun, mancing ongkoh, ngajaring ongkoh, tapi sholat ge di luhur parahu terus bae. Ih, Jasim luar biasa. Lamun urang nyaritakeun sholat di parahu, aya nu masantren acara urang kieu, teu kaget. Aya modal ieu. Endek kumaha coba sholat di parahu ayo. Ya, di darat ge carang. Ngomong di parahu. Ya, da ieu di parahu ge salat bae. Ya Allah ya Rabbi. Mancing dengan sakadar zahirna bae hungkul, mancing rek meunang rek henteu ngan lamun bener-bener teu meunang di akhirnya ngadoa, ya Allah ya Rabbi, ulah datang ka abdi poos ieu balik teh hiji dua mah bere ya abdi. Jasana jang abdi jang fakir miskin. Lauk nonjol sorangan. Mancing merek menang rek henteu sebab nyanana salat di luhur parahu. Tapi rek balik lauk nu mana bae hayang diala, hayang dibawa. Sebab lauk eta kan boga aambeula. Saha ieu nu mancing, saha ieu nu di luhur parahu, pasti ieu aing teh digunakeun mangfaat. Disodakohkeun, didahar ku balerea, haju dipake ibadah, lauk ge hayangin. Kula kamari mancing jadi iya ya beneran nih alal hak mancing, masya Allah barang mancing mulung gede sageus meunang suraknya ragag deui lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh ragag deui nya kieu bae nanya ka kaula kieu kok ragag deui atuh lauk teh boga aambean tolol atuh nyahoun nya ge. Aduh, kesambarangan lauk waliullah mah lamun mancing lauk rabang solihin lamun ka laut lauk teh hayang dibawa. Ai si ieu mah lauk nu geus aya ge gocobok ini. Ya Allah ya Rabbi kunaasna teh ngirup ngaji. Sholawat atuh maca sholawat. Tah ieu karena Jasim satu ketika di Jasim asal maghrib asal maghrib memeh maghrib keluar dina laut maksudna geussan mancingna sebabnya jadi imam maghrib. Satu ketika ieu aya angin henteu bisa mendarat
di laut bae Masya Allah Gusti abdi teh imam di masjid teh di darat teh lamun eueuh abdi meureun jelema teh paburia ya Allah ya Rob sementara angin terus bae niup teu bisa mendarat terserah Gusti abdi mah sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti ka modelanana Ki Jasim di masjid imaman aya di laut aya deh urang bisa kitu nyandung urang geus ya pokona mah moal kanyahoan kuno kolot dinu kolot aya dinu gora terus beuh Haji Agus teh kula minta jampena kae heula Gus tenang heula nu kos kitu mau malah diturunkeun tuh ya ieu Jasim luar biasa Jasim Masya Allah. Nah satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik aya tiluna nu ceurik teh ditanya emakna di ieu kunaon budak careurik hampura Pak Jasim kunaon ti kamari budak ieu lapar candahan Masya Allah atuh lain bebeja cek manehanna lauk anu menang di laut langsung dibikeun kabeh geuna di dahar bahkan manehanana manitip di besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese dahar bebeja ka kaula insyaallah kukula dibantu percis ku siapa kita mah kitu mun aya anu cerik bebeja ka kula asal nu cerikna umur 17 tahun cewek deui wah bengkol bae jelema heran aing mah tah ieu lah Jasim akhirnya Ki Jasim teh terkenal di daerah anyar teh baheula mah sudi mampir keneh ditaluturkeun ku urang dinya boga elmuna naon sih Pak Jasim Kiai Jasim hiji beti guru nu mere moal miskin moal susah ku sebab mere eta beti guru kula dipraktekeun ku urang dinya boga saeutik bikeun Masya Allah muyah mayah berkah asal yakin modalnya yakin ieu kan nu hese ge yakin oh lu urang menceritakeun keyakinan hesena lain lalaga datang ka sagede kieu urang can boga keyakinan keneh bae sebab lamun hudang peuting culak cileuk bae beusi aya momonon si aya pocong eta karana teu boga keyakinan kos kitu tah ya urang mah kana rezeki bae hampir teu yakin padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an tapi teu daek yakin masih kene meronta kene tah ieu lah Jasim ditaluturkeun ku urang dinya berarti ngamuridkeun ilmu nu dipraktekeunana jelema mere moal miskin nu mere moal susah sakitu bae akhirna muridna loba geus loba muridna nyana ka Mekah berangkat balik ke Mekah Masya Allah ingin masjid di Anyar tah masjid nu pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim mantak besi aya jalan Haji Jasim kuari geus apal dong besi ente ka Anyar ieu teh aya jalan Buyut Jasim eta manehanan nah eta Jasim teh lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Anyar masjid Anyar nu tadina ngaranna sudi mampir kuari ngaranna Anyar hiji sababna jalan menang denles nomor kedua sababna menang Abuya Jasim nu indah deui Dasim mah di Pandeglang kehebatan Dasim ibadahna nya nama di leuweung bae naik ke tangkal kayu sholat di luhur tangkal kayu wih hebat jasa ngadengena mah urang ngeunaheun si ieu ge sok naik ke tangkal buah batur deh beak kabeh naik tangkal kalapa beak buah beak entek si ieu mah kos kitu beungeut kucem kadeulna ieu Dasim istimewa ibadahna zahiran wa batinan madak di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah Kiai Zohir Ambalaya Kiai Batin ge loba Kiai Zohiron wa Batinan Ambalaya Pandeglang baheula mah urang Tangerang urang Bogor urang Sukabumi urang Cianjur masantren teh lamun encan ka Pandeglang can anggus sebab di Pandeglang mah loba ulama Zohir Batin
pokoknya hebat baik Kidasi mah sebab manehana mah nyandung opat lamun ka mamana ieu pamajikanana ngabring opat 3.000 dina babageur lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngaropean masyaallah mang nyangungkeun mang nyesehkeun dongengna be urang resep kitu teh bisa mantep ieu Dasim aya di Pandeglang aya hiji jawara urang Tangerang nyabaklah ka Kiai Prawira almarhum almaghfurlah kasekong bebeja mal dibejakeun ngaranna sebab eta anak insuna loba keneh ayeuna bebeja mama abdi malah embung elmuna naon hayang ilmu naon tuh hayang ilmu bisa nyandung ulah sia nyandung mah engke eungap ieu dunia nu sakieu legana bakal karasa eungap nyawa sia kolong leuit eungap nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit sempit sia karasana imah na ngabangun urang tapi urang agag-agagan di kadinya imah nang urang mobil nang urang tapi ketika urang dek balik aya eueuhnya tah leuwih serem tibatan sepaan eta lamun nu kolot nu ngora mah biasa bae sih indah bae tah maung leuwih tibatan maung nu kolot lamun geus manyun bae ge waduh hareuda komo lamun jebris waduh jantung murang cek Mama Prawira ulah lah mun disama ulah nyeun teh kula mah ya hayang nyandung menta jampena dibere kieu jampena nya ieu dengekeun ku kabehan lamun urang ngala wudu ti zuhur wuduna eta kudu ditandean dina ember asar tandean dina ember cek Mama Prawira magrib isya subuh tah serius haju lamun haju aya kalapeh hejo papas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna inum ku urang setengahna deui cokot teh cai teh ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dinya haju tutupan bacaan ku maneh engke inumkeun ka pamajikan maneh ngan babacaanana moal dibikeun sakitu atuh sia nyarandung kabeh iya nu bahayana ya yang medit-medit begitu buka duit nyandung tak iya mau dipikir iya cerita Mama Prawira we akhirnya dibacaan bener saenggeus da dibacaan inumkeun sesana kalapakna iya pendem hareupeun lawang saha lawang imah urang geus insyaallah dilaksanakeun jampena dong nu moal dibikin tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatana namun ka mamana ngabri aku istimewa we pokona wih masyaallah ka mamana ya Allah bajuna akur sagalan akur tilok mararah sama sakali eta jampe ti Mama Prawira banjurna luar biasa nah eta ngara barang ditanyakeun mama eta Siti saha jampe ti Mama Dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Ki Dasim kiai zahiron wa batinan ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kayu ge salat bae iyalah Dasim jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Ki Dasim kiai kabeh badak lamun urang nyaritakeun seputar Banten kabeh ge boga sejarah Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten setelah babat Banten teh ngasahkeun anak DJ Baros teh ngaran jelema ya aat badinya dagang can nyahonan naon Baros tuh kan istimewa nah iyalah seputar ngaran-ngarana lamun ku urang ditataan kabeh ge aya wajah tasnya Labuan, Anyar, Caringin, terus Karangbolong eta teh aya titi mangsana nu mantak di ngaranan eta teh
Pandeglang, Serang, termasuk Banten mah geus kacerun kaung-aung kakoncara ka mana-mana ka beja ka unggal negara, harapal kabeh tentang Banten mah. Nah, ieu Pandeglang teh heula. Ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali. Baheula sempet di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali teh. Kabelah dieuna diganti Kota Santri. Kabelah dieuna diganti Serambi Mekah zaman Pak Harto. Kabelah dieuna kuari, masya Allah, segala rupa aya di Pandeglang. Segala rupa aya di Pandeglang geus pokona mah hese nyaritakeunana. Begal urang Pandeglang. Pamalihan urang Pandeglang, tukang nyandung teu bener urang Pandeglang. Tuh, segala rupa orang Pandeglang bae geus anu katangkep di Mekah teh mukimin orang Pandeglang. Pohara. Tapi ulah neuleuh kituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang, masya Allah. Mantak urang bangga di Pandeglang. Aya Ki Bustomi, aya Abuya Cidahu, kuari seungit. Kiai Mupasir, Mama Ujang di dieu. Deuk ka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh. Beakeun ta ilmu Mama Ujang. Ujianana moal beak datang ka Iraha gitu. Tuh Mama gitu kan Ki Mupasir ente mun hayang zuhud ka ditu. Kalau urang ka ditu belajar ka ditu, ulah dahar, ulah nginumna saeutik bae. Si ieu sapoe kuat, dua poe, tilu poe geus kieu bae tah. Iya, mabok zuhud cenah. Ya Allah ya Rabbi. Udah gue tinggal bangga na bae ngadenge. Masya Allah kuat amat, itu hebat amat, kiai anu hebat amat. Dan mantap kula mah tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan. Kula mah penting sok kadoakeun. Kemudian dihadiahan, nu nyaho kabeh ge. Nu mantap cara rintaheun sebab kulana sok kirim Fatihah. Ka ieu ge sok ila hadratir ruhi fendi al-Fatihah. Geus bae gitu, asa geus paeh tapi itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Keistimewaan kidasim teh lain sakadar nyandung, tetapi nyana horenganan seorang bengkong. Nu mantak di Pandeglang mah ilmu bengkong teh aya loba. Tuh pengkong lamun di Garut bengkong, lamun di urang pengkong, lamun ieu mah pengkor. Beda saeutik lah. Eta teh keistimewaan kidasim teh bisa nyepitan, bisa nyunatanana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan diturus eta teh almarhum Kiai Haji Hasim kabelah diana bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah bahkan loba nu ngaralep. Tapi kidasim mah nyana mah kidasim lamun nyaba aju aya budak hayang disudatan ka dieu dicekal doang kitu make ieu doang simpreng beres make curug doang simpreng beres langsung. Hebat tak kidasim dakwah teh lain sakadar ngaji, lain sakadar ilmu batin, kajandung nyandung punyana didakwahkeun encan sampurna lalaki lamun can nyandung sakitu kapan gitu kan asal bisa jampena. Lamun teu bisa jampena ya ulah daripada haji urang agag-agagan balik ke mana ya ieu balik ke mana ya ieu imah nangieun nyana isare di Sisamling tempat eta teu beres tah ieu kidasim teh pandai nyundatan haji nyundatanana mun keur teu mawa alat cukup make curug bae. Ya Allah ya Rabb. Pernah sih ge nyundatan di talian manya nyundatan di talian beres nyundatan bentak teu bentak kieu salah nyundatan taba ke Sunan Rohmat teh belajar nyundatan di Kiai Ali Murtado balik ka dieu langsung dipraktekkeun ku manehanana pohoan nya teu bebeja sakumaha simpreng mah beak kabeh atuh pararae jelema berangkat deui nya ka Mekah ka ditu bebeja ka guruna mama kunaon dia kukula mah disudatan pararae kabeh jelema emang sakumaha nyundatan atuh beak kabeh ya atuh manajang pamajikanana sesakeun saeutik atuh tah dipraktekeun tah ieu Sunan Rohmat Godog etalah anu pertama meraktekeun
nyundatan ya bengkong hasil daripada belajar ti Kiai Ali Murtado Mekah. Nah dia dilanjutkan ku Kidasim. Jadi Kidasim teh boga sejarah hiji ibadahna lain di masjid, lain di musola, di luhur tangkal kayu ge terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanana opat tilok ribut. Nomor katiluna bisa nyundatanana tilok ceurik budak teh jeung tilok getihan. Cukup simpreng beres. Ya Allah, mun ditolaalan teh ka karake tolak budak terus beres. Sundat. Karake tolak beres. Kehebatan Kidasim. Ya Allah ya Rabbi. Luar biasa. Pandeglang teh boga sejarah istimewa. Lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum Abah kula sok dongeng ketika masanten di Prakiwai Kiprewira sok milu sekong sok milu jamiahan Kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitabna kitab Mama Sekong eta teh nu diajina mah Jamul Jawame beja cak Abah teh kos kitu jadi berarti lain sambarangan tah Ki Abdul Halim emang kumaha Ki Abdul Halim mah teu kukubah ngan sakadar hebat mamanehanana pernah satu ketika nyana lempang di jalan kereta tasbehna murag di jalan kereta eta kereta nguik-nguik kan teu bisa maju aya tasbehnya mah wih eta masinis kaget ieu aya naon ieu teu bisa maju bareng ditempo aya tasbeh sieun kabeh nyekel tasbeh eta sieun nyekel tasbeh barang ditingali nuanieun ieu tasbeh tadi nu liwat mah Kiai Abdul Halim kadinya teh digerokeun bae ya ki oh bener cenah terus we ditingali heuh ieu tasbeh kula dicokot kareta maju deui coba tasbeh sia coba aing nyaho ya Allah ya Rabbi dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kitu rek nyaritakeun ngaji sim geuring mah lantaran isin ka kiai-kiai di dieu wirang ka ama cacak-cacak mah masih kuring ya insyaallah meureun hiji hadis dua hadis mah aya nu apal ngan kulantaran deui aya ama taaduban ka ama embung lah maningan dongeng seputar eta bae mun ku urang dicaritakeun ti mimiti babad Bantenna terus ka pucuk umbuna terus ka Serang terus Pandeglang Labuan aya saha di Labuan teh kaya di urang teh aya Syekh Daud Cibandat aya Syekh Asnawi Caringi beuh lah dina aya Ki Husein carita geus puguh di Bantenna aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf ya Allah ya Rabbi kabelah dina aya Ki Abdul Halim aya Mamang Armin Cibuntu Kiai Prawira beuh pohara jasa disusul kuno kamari ieu urang apal Abuya Cidahu Abuya Bustomi jeung saantara-saantara urang nyaritakeun baros nyarita Pandeglang mah kaya santri kaya ustad kaya beunghar kiai Zohir jeung Kiai Batik teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandeglang bae teangan diragi kiai anu berpolitik aya kiai nu tasawuf aya kiai anu macam-macam ente dek neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur cukup dek belajar politik aya di Pandeglang Banten dek belajar ekonomi kiai anu dagang ambal aya istinya hokalel kidul haram halal gitu nya kiai eta teh ambal aya bari tah masa kiai boga showroom HP showroom mobil pada teh urusanna jeung bang ai bang teh lamun ku urang dibaca kitab dakepan mengandung riba di ditu da teh urang mun carita moal dibacakeun izin ka ama nang dijelasna mah seperti eta eueuh masalah eta teh seni variasi jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba kiai anu zohir bae loba kiai anu zohir batin ambalaya kiai anu berpolitik loba kiai anu berekonomi loba kiai anu berbudaya ge ambalaya teu kudu neangan ka mana tapi ketika aya seorang habib ahli batin nyaba ka Banten kuari nyaba ka Pandeglang pernah neteskeun cai mata sebab naon sebab nyana bisa ngobrol jeung laut ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin
nuku kula kuari karandapan Habib hiji Habib Lutfi, 2 Habib Umar, 3 Habib Japat, Habib Sehan, eta bangsa Habib-habib nu waduh aredan edan Allah dari sieu mah edan jahe kolot-kolot gitu tahu diri mah tuh Masya Allah itu beda jauh orang ngobrol seetik ke mana apalin hati urang katebakeun Masya Allah kadang muringkak bulu dah. Tapi aya satu kebanggaan Masya Allah indah jasa urang mun kapanggih jeung Habib-habib nu model kos kitu ngarasa handap diri urang ketika urang amprok jeung Habib begitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah cerita seputar Pandeglang, seputar Kiai. Ingat di Pandeglang aya 2 hiji Dasim di daerah dia, 2 Jasim di daerah Anyar. Ilmu anu terus kebelah dina dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikadueun anu baheula nyekel satoriah salah sahiji anu muncul kebelah dina Rifaniyah kabelah dina Qadiriyah wan Naqsabandiyah geus lamun jelema nyekelan kos kitu insyaallah moal daekeun ngadahar duit ti pamarentah. Beteng teh dijaga besi petingna teh bisa tahajud sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati baheulanan petingna hudang mah hudang tapi ieu kekereuceuman teu bisa pas gitu eta hese tadek lobatanana kos kitu teh ieu mah urang ngobrol pada santrina bae supaya urang ulah daek ngadahar duit bupati aya leutik mah tuh kan sama katara ku aing hayang ganja doh mantak ieu kadaleuna sinaran eta leleb teuing itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngajina ge geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an cukup cerita seputar Pandeglang jang cecekelan urang besi aya nu can apal wajah tasmiyati ti mangsa tentang Pandeglang jeung aya 2 kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada ti Kesultanan Banten korenganan aya ngan ingat ieu keturunan Banten nu baheula mun asli ieu tembak baheula ku Belanda sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi anti Belandana teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa tarohadana. Nah, nu ngancak nu arasli teh ka kampung henteu nyebutkeun keturunan Banten, teu nyebutkeun keturunan Cirebon. Sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak, dibuing, seret, maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semi-semi. Masalah nu aslina ge aya. Ngan nu bodoh maksudnya zaman Belanda lamun nu pinter keturunan nu asli tembak tapi lamun keturunan asli bodoh masalah sebab naon moal aya jihadan sebab jihad ge moal didaregekeun nu hebat eta kan jelema na keturunanna istimewa kemudian ruhul jihadna pasti tinggi pinter ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya ieu teh kumaha pemimpin. Urang lamun nyaritakeun baheula masyaallah Ki Ahmad Khatib terus ke belah ditu da sejarah-sejarah Banten urang teh tergugah hati terus di Banten mah moal eureun kuari Belanda teh nu paling ditingali sa Indonesia hanya 3 1 Banten nomor kedua Makassar nomor katilu Madura 3 daerah eta mah geus bae orang Belanda per detik ieu masih kena naliti Banten Makassar Madura 3 eta mah geus lain lalagaan geus Masya Allah sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten aya andil orang Banten di Makassar aya andil orang Banten di Madura aya andil orang Jawa Timur bukan Madura Jawa Timur di Banten nu 3 eta mah persatuanana luar biasa nu mantak menang ge babat Banten dibantulah ku orang-orang tersebut maka sampai ayeuna orang-orang Belanda, Inggris, Prancis neliti saha nu bergerak di Banten. Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Jawa Timur? Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Makassar? Saha jelemana? Sampai ayeuna masih kena diteliti keneh bae.
Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, simkuring ngarasa bingah biasanya bakal dieu ngarah-harah ilqul surur ka rencangan simkuring ieu teh ku sebab Kiai Haji Jamal sok datang dari itu malam Salasa obrol-obrol di ditu teh ai pas ka dieu kula mikiran eta si lamun balik sedeket eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1 eta mun balik ka dieu jam sabaraha teh di Jamal eta moal bisa sosonoan meureun dalam salah-salahnya tah ieu lah para jamaah jadi artinya jadi akrab lah teu aya jarak antara simkuring di Ki Jamal Kiai Asep baheula rakana kan nya geus ngiring ka Baghdad ka mana alhamdulillah lumantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu mantak disebut Solok Jengkol teh aya wajah tasmiahan pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teu kudu aya kunaon nu mantak disebut ieu kampung Solok Jengkol aya lah ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah perkampung-perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula sejarahna aya di Belanda di Indonesia hese urang neanganana jadi mun hayang apal urang kudu ke Belanda ka ditu hese nah gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah ternyata Pandeglang lain sekadar daerah biasa-biasa kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkeun kiaina jeung santrina ulah dikira Pandeglang lamun geus turun we ka Jakarta wah urang Jakarta sarieun beak sapi beak pasar beak urang Pandeglang itulah ya jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun sepak terjang leluhur urang sepak terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna nu ditataan kiai-kiai aya catetanana di Labuan aya kiai sabaraha kiai nu hebat di Anyar sabaraha Caringin aya sabaraha terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha Pandeglang aya sabaraha wah istimewa nu panglobana di Pandeglang di dieu gitulah seputar tentang Pandeglang hatunan gitu garada simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang doakeun ama mudah-mudahan dibere kakiatan ku Gusti Allah Kiai Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah kitu keneh keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala urang nu haladir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tantaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala doakeun simkuring insyaallah ngadoakeun urang pada silih doakeun dalam rangka lillahi kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar urang doakeun mudah-mudahan janten jelema anu saleh bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam rangka lillahi kalimatillah sakitu teh simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad Allahumma farrijan ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal ya karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون wallahu a'lamu bimuradihi eling-elingong akeh kang padang imankeun ya ladzina kabe alaikum isim fiil netepi sira kabeh ambusakum ing birang-birang awak sira kabeh ihfazuha tegese padang ngaraksa sira kabeh wa ing anpus wa qumu bi sholahilan padang ngadegakeun sira kabeh kalawan matutakeun anpus la yadurrukum man dhalla ora bakal ngamadaratkeun ing sira kabeh sapawong kang sasaryaman idzah tadaitum tatkala oleh pituluh sira kabeh qabla kila den ucapakeun apa lapad al murad tawi kang den karepakeun iku la yadurukum man dhalla min ahlil kitab tawi kang den karepakeun la yadurukum man dhalla ayat la yadurukum man dhalla orang ngamadaratkeun ing sira kabeh sapawong kang sasaryaman min ahlil kitab iku tetep saking ahli kitab wakila lan den ucapakeun apa al murad utawi kang den karepakeun gairuhum iku lian ahlil kitab li hadis Abi Salabat al-Khushani kena ngalirik hadis Abi Salabah al-Khushani sa'altu anha nakon ingsun ana saking ayat Rasulullah ingkang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala pengucap kangjeng Rasul itamiru bil ma'ruf wa tanahaw 'anil munkar itamiru silih marentah sira kabeh bil ma'ruf kalawan becik wa tanahaw silih cegah sira kabeh 'anil munkar saking munkar hatta idza ra'aita suhan musuhan muta'an malah tatkala ningali sira ing koret kang den anuti kang den turuti wa awan mutba'an lan hawa kang den anuti wa dunyan musaratat lan dunya kang den pilih wa ijaba kulli zira'in biraih lan ngagogakeun saban-saban kang anduene pemikiran kalawan pemikiranane kulli zira'in fa alaika nafsaka agana tabi sira ing awak sira rahul hakimu wa gariwayatkeun ing hadis bagi hakim wa garul andian hakim ilallahi marji'ukum jami'a maring Allah balaka ikut tetap maring Allah balaka marji'ukum utainggon babalik sira kabeh jami'an alaysa kabeh ayo nabi hukum maka bakal ngabales ya Allah kuming sira kabeh bima kuntum ngamalum kalawan barang kang ana sira kabeh kuming sira kabeh payu jazikum maka bakal ngawalas ya Allah kuming sira kabeh bihi kalawan ma kuntum ta'malun. Ayat ieu nenangkeun pikiran khususna ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umumna jeung umatna termasuk urang di mana Kangjeng Nabi ku Gusti Allah diinstruksikeun kamari instruksina saur Gusti Allah ma'alar rasuli illal balagh tugas sebagai rasul mah eueuh da naon kecuali nyampaikeun risalah geus disampaikeun ku Kangjeng Rasul alhamdulillah nu percaya aya nu eueuh ge loba nu teu percaya ge loba nu nuturkeun loba anu nukangan ge loba tapi Kangjeng Rasul dititah ku Gusti Allah hanya sebatas nyampaikeun
ma'alar rasuli illal bala. Kemudian Allah nitah deui khususna ka Kangjeng Nabi umumna ka umatna titah berdakwah ta'alau titah berdakwah amar ma'ruf nahi munkar supaya ulah eureun-eureun salila hirup ngajak kahadean ninggalkeun kagorengan kumaha kamampuan masing-masing diberena ku Gusti Allah ulah eureun salila hirup amar ma'ruf nahi munkar ngajak kana kahadean ninggalkeun kasalahan-kasalahan. Gitulah Kangjeng dititahna. Eren-eren terus Kangjeng berdakwah amar ma'ruf nahi munkar. Didukung ku para sahabat. Pengorbanan-pengorbanan dalam rangka amar ma'ruf nahi munkar geus jelas. Lantaran lain bae ngorbankeun harta jeung tanaga paeh ge dikorbankeun demi keutuhan agama dalam rangka amar ma'ruf nahi munkar. Nu perlu di perang sabaraha tokoh sahabat anu gugur di medan laga. Sebab perang mah al-qital sijal, kalah dan menang. Kadang menang, kadang kalah, kadang menang, kadang kalah. Terus baik. Nah iyalah nu kudu diteruskeun teh amar ma'ruf nahi munkar. Datang ka kiamat ulah eureun-eureun. Kudu terus amar ma'ruf nahi munkar sesuai jeung fasilitas anu dibikeun ku Gusti Allah, nu dibere ku Gusti Allah ka urang. Nu dibere fasilitas dateangan sakadar ilmu doang, sampaikeun melalui ilmu amar ma'ruf nahi munkar. Anu diberena dengan kekuatan, laksanakeun amar ma'ruf nahi munkar melalui kekuatan. Anu dibere wilayah, laksanakeun amar ma'ruf nahi munkar melalui wilayah. Rapih lamun urang babarengan ngangkat agama dari berbagai skop, berbagai kalangan. Anu ngan sakadar dibere ilmu doang melalui dakwah mimbar. Anu dibere kekuatan ku Gusti Allah teh melalui kekuatan tangan besi. Anu dibere wilayah melalui kitu birokrasi dakwah agungkeun agama. Rapi lamun kos kitu satu suara ngagungkeun Allah, ngagungkeun syariat, ngagungkeun Al-Qur'anul. Tapi ternyata di Indonesia mah teu dakwah melalui kitu wilayah geus nihil, birokrasi geus teu dipercaya saeutik-eutik acan jang dakwah ngadawahkeun Al-Qur'an. Rentul gereja, rentul kapasekan, rentul maksiat lantaran dikondisikan melalui birokrasi, melalui kekuatan jawara. Nu bisa diandalkan sebab jawara ngan saukur mamawa kakoprok kuabeh jawara teu bisa diandalkan jang dakwah. Kekuatanana hanya sebatas beteungna jadi centeng di pabrik, jadi centeng di pasar, jadi centeng di negara, make hideung kabeh ge. Eueuh nu make mawa dadu nya teh kuprak kotok bebeak. Teu bisa diandalkeun dakwah melalui kekuatan seseorang. Kuari dakwah make mimbar ngan tinggal hiji doang. Ieu mah galak teuing kiai teh cokot ku Golkar. Hayang naon sia? Hayang naon? Hayang majes di jalan kan, tapi ulah kitu sia ngomongna. Hayo kuari. Aya deui bae. Hayang naon sia mobil? Ye. Kuari mah nu tatadina Assalamualaikum nage tegep Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tegep tadina kuari mah. Assalamualaikum wabarakatuh. Nu tatadina mah mangkebu luar jasa. Ge gitu geus dijenkeun majelis. Komo di hareupan ku bupati mah. Emang Allah teu nyaho. Nginggis urang lamun kos kitu. Dakwahna sebatas majelis,
sebatas masjid, sebatas pondok pesantren, sebatas kendaraan, dakwah dengan syukur sakitu doang. Keun bae lah acak-acakan ge. Geus kandas. Mentak ieu mah beuki surut, beuki surut, beuki surut, beuki surut, beuki surut. Sedengkeun di titahna terus amar ma'ruf nahi munkar teh ulah eureun-eureun. Ti dieu harita di zaman Kangjeng teh loba nu didakwahan ku Kangjeng, tapi geuning Yahudi mah terus bae jeung munafik mah. Sehingga perang Kangjeng. Terus diteruskan ku para sahabat beki parah. Ngan di zaman Kangjeng, zaman sahabat sampai zaman tabiin mah masih keneh deres keneh teu berdaya Yahudi, teu berdaya munafik. Teu berdaya nyana nyilip ka sisi tapi teu pelebaat asbat tabiin. Nu mantak nyeulah kekuatan Islam ge mujtahid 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 mujtahid. Harita masih kena khalifah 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 khalifah. Kabelah dia geus teu kuat asba tabiin. Gempur ku Yahudi. Masih kena kuat Islam teh. Terus makin gede makin gede makin gede makin gede. Gempur deui ku Kristen, ku Yahudi perang. Bangkit deui di zaman Raden Patah Sadunya bangkit. Ti harita teh kabelah dieuna teh ciut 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 datang ka kuari. Geus aya ditungtung jasa. Nagara geus eueuh anu make Al-Qur'an. Negara geus make hukum Belanda, geus make hukum Amerika, geus ieu demokrasi kabeh. Masalah stabil mah tapi ternyata dirasakeun di unggal negara ya kos kieu. Mungkin geus aya sunatullah kos kieu masalah geus. Ta ieu nu kuari kurang dicaritakeun saat urang dakwah amr ma'ruf nahi munkar teu mampu. Melalui birokrasi geus nihil hiji-hiji acan. Urang ngandalkeun DPR tata dina mah nu mantak kiai nararake sugan bae aya hiji poin Quran anu diasupkeun ternyata kandas. Kemudian urang atuh melalui tangan besi kekuatan-kekuatan jawara numpuk di Tanjung Priuk kabeh jeung di Grogol. Kabeh ge jawara nu diandalkeun. Kuari melalui pondok pesantren dimodernkeun teu bisaeun ngomong cau. Cau. Melalui organisasi NU baheula bisa diandalkan. Kuari. Cau. Melalui organisasi Muhammadiyah baheula mah cau. Kuari. Geus mun teu make ada geus. NU na make akene Muhammadiyah mah Melalui organik Persis Persatuan Islam. Cau. Geus uang-uang aja. Teu bisa diandalkeun ku ari. Timbul Amerika nyieun kekuatan di Islam teh coba untuk mengecek. Melalui PKS yang mengecek sejauh mana coba kekuatan di Indonesia. Setru ternyata masih keneh ngembut. Ngan masih keneh ngembut ge terus bae sebab jana mah neundeunna di birokrasi. Wahabi Persatuan Alumni Madinah kita ngembangkeun kawahabian. Di Indonesia, di Bogor teh, Jakarta teh, Lampung teh, Sumatera teh. Bangun pondok pesantren sesuai jeung gambarna. Tapi awas, harus pakai aturan Wahabi. Kuari dikembangkan pondok-pondok pesantren alumni-alumni Madinah, alumni-alumni Misro. Amis di jero. Napas sunian kabeh. Iya pondok pesantren salap. Dakwah terus bae jeung santri, dakwah mimbar lumayan. Nyana mah geus teu ngaharepkeun berkat-berkat acan. Ai aya atuh alhamdulillah ai menta masalah geus. Terus bae. Parah tah mah. Tapi masih keneh terasa di masyarakat dakwah pondok pesantren salaf. Gaji. Nang saha eta ngagaji nang Amerika, kula. Di Indonesia di dia satahun kene kadek digaji geus ngomong bae engke mah pondok pesantren kiaina digaji engke mah digaji satahun kene ka digaji geus ngomong bae kunaon kitu pan Bill Clinton bebejar itu lain kaing sama sok aja sombong cenah kiai atuh
ka pemimpin urang Gus Dur geus nyarita. Tidak tertahan si Gus Dur nanti. Gus Dur geus bebeda. Terus kuari karasa melalui gubernur, melalui camat, dana pondok pesantren aya siga rapih pemerintah teh dikemas sedemikian deh. Padahal dek maehan sinar agama. Dek supaya meles demokrasi ala Amerika. Tinggal hiji dua diperhitungkan kuari. Aya BIN, Badan Intelijen Negara. Wah, coba aku mono yuk. Bagian agama coba. Geus sabaraha persen turunna? Masih seberapa persen nu kuat? Emang henteu aya penelitian? Aya. Nah, dakwah teh terus. Di zaman Kangjeng Nabi dakwah amar ma'ruf nahi munkar ge jelema teh teu milu kabeh. Hate Kangjeng Nabi langsung leuleus. Manusiawi ngaranna. Itu kene para sahabat manusiawi. Secara kemanusiaan di mana dakwah tenuturkeun teh aduh tapi ketika kembali ka Gusti Allah jadi titahna ge nyampaikeun doang teger ketika leuleuh hasilna loba keneh jelema nu teu nurut leuleus ketika kembali ka tugas ge nyampaikeun doang teger manusiawi ngaranna kos kitu jeung kos kitu ketika aya kebimbangan aya ieu teh kumaha secara manusiawi turunlah ayat Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Wahai jelema-jelema lu ariman sing ingat sing eling alaikum anfusakum netepi anjeun ka diri anjeun jaga diri anjeun pelihara diri anjeun ulah sampaikeun ka bawa caah ku permaksiatan keun bae batur mah la yaturrukum man dhalla idza tadaitum moal ngabahayakeun jelema anu bahaya, moal ngabahayakeun jelema anu bodoh, moal ngabahayakeun jelema anu nyacan. Idah tadaitum di mana anjeun geus boga hidayah, di mana anjeun geus menang hidayah, di mana anjeun geus istiqomah dina hidayah Allah. Kajeun batur bae maneh ma alaikum anfusakum. Na ieulah ngangeunahkeun ka Kangjeng, ngangeunahkeun jang para mukminin nu mantap. Ayat ieu cek Sayyidina Abu Bakar teh jang engke ieu mah di akhir zaman lain jang kuari. Geus dipersiapkeun ayatna ku Gusti Allah, diturunkeun ka Kangjeng Nabi urang melalui malaikat Jibril, tapi dipraktekeun mah cek Sayyidina Abu Bakar engke di tahun 2011. Geus aya ayatna. Geus aya ayatna kuari ieu, pake urang ayat ieu, pake. Ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema nu ariman kelas-kelas para kiai kelas-kelas para ustad ge anu teu asup Golkar ge nu teu asup partai ge nu teu asup organisasi ieu ma ayyuhalladzina amanu anu bener-bener dek dakwah tapi teu mampu dakwah anjeun teh nu mantak teu mampu kunaon loba jasa halangan-halanganana ti sisi ti gigirna kudu kumaha tuh ieu urang mun dakwah make birokrasi geus eueuh mun urang dakwah make kekuatan moal kebal sabulan masina ge dibunuh urang dakwah make sumut ge kuari teh geus sing harieng ceuli teh ngaharamkeun kredit bae ge nu jadi musuh kiai deui ngaharamkeun invest daging bae ge lah kieu uci bae didenge ulah didenge geus kada ditu bae ngaharamkeun bunga bank ulah dituturkeun moal maju sia kiai keneh nu ngomongna berarti kan geus kumaha ieu teh deuk gadakwahan saha lantaran nu dakwah kiai nu ngahalangan kiai keneh bae anu boga hayang porsi nu hayang boga porsi nu hayang boga kamangpaatan di bank teh di kredit teh di daging teh dan lain sebagainya nyana nu ngahalangan teh berarti geus teu daya teu upaya tidak satu suara dakwah teh padahal kitabna mun ditanyakeun Al-Qur'an mun ditanyakeun hadis Bukhari Muslim mun ditanyakeun usul fikihna Jamul Jawame mun ditanyakeun alatna Sarwa Alfiyah Johar Maklun Mantek Juman dan lain sebagainya tapi ketika geus wujud jadi kiai tita dakwah teu satu suara nu ieu ngaharamkeun nu ieu henteu bahas coba urang bahas di NU tentang kepemimpinan wanita dibahas tadina haram sekian tahun di tahun 2000 di tahun itu 26 hitoh 26 baheula
tahun 26 sampai di masa Gus Dur haram kepemimpinan wanita sebab NU adalah organisasi sosial keagamaan mutlak dikemas ku Ki Hasyim Muzadi boleh hese suara geus boleh geus bae masyarakat gejang geus kiaina gitu kan ngamenang ketika satu suara riba haram eta teh bunga bank haram dunia kelasna dibahas di Indonesia organisasi Muhammadiyah haram organisasi NU leuwih teu lah ngaharamkeun berbagai organisasi haram media kabeh dibaca haram kabeh ketika paksaan Amerika melalui IMF datang ke Indonesia dipaksakan tidak boleh tidak dang harus dihalalkan itu kredit bahas melalui organisasi harus dihalalkan itu bunga bank bahas melalui pondok pesantren modern tayangkan di TV hasilnya media halal dakwahnya siapa yang mengharamkan Kiai ortodok itu sudah dibahas itu di pusat sudah dibahas di organisasi halal tinggal urang bae nu dihandap nu nyekelan keutuhan Al-Qur'an ngek kitu bese paeh geus kumaha coba hayu deuk ngalawan saha ja anu ngahalalkeun ge kiai keneh hayu coba belebah mana ayeuna urang deuk tegerna agama aya ge di Arab masih keneh rada deres ge bankna ge geus wilah-wilah ieu mah bank asli ieu mah geus bank nasional bank internasional geus teh asli deui make kitu keneh tadi Arab mah di urang mah geus eueuh ganti bankna bank syariat leuwih parah da kumaha ieu eueuh suara dakwahan hartina ieu mah deuk nyaritakeun deuk kumaha ieu urang dakwah janu ngahalanganana loba make ayat mana atuh urang sementara dakwah amar ma'ruf nahi munkar teh wajib kewajiban urang datang ka mana aya ieu ya ayyuhalladzina amanu wahai kiai-kiai nu di Bandung nu di Garut nu di Tangerang nu di Banten tenang abeh maneh tetep henteu ditanyakeun ku Gusti Allah alaikum anfusakum urusan diri maneh bae kajeun teuing batur mah heulana kajeun teuing batur ngeridit maneh mah ulah sok ngeridit mun endek nu leuwih gede bae ngeridit batur mah kajeun teuing ngahalalkeun bunga bangge maneh mah ulah batur mah kajeun teuing invest daging ge sia mah ulah alaikum anfusakum jang sorangan bae heulanan alaikum anfusakum da engkeun mah ku ari mah ye laifazuha jaga gitu wakumu bisolahiha diri sorangan rapihan tentang awak supaya awak maneh terapi sesuai jeung aturan syariat la yaturukum mamballa moal ngabahayakeun ka anjeun jelema nu sasar sasarna jelema nu sasar bodohna jelema nu bodoh nyacadna jelema nu nyacad moal ngabahayakeun ka anjeun idah kadaitum di mana anjeun geus menang hidayah lah jatuh intinya hodek dakwah teh naon nu deuk didakwakeun aing ngalem ka camat jeung ka bupati Doraka jasalahnya nana ngalem ke presiden Jadoraka teu mampu ulam alam gitu teh daripada urangnya ngalemnya disiksa di akhirat maningan dakwah nu bener bae dakwah nu bener ditangkep sia nyarita-nyaritakeun gitu dianggapna sebagai makar sebagai penghalang kemajuan negara terutama di Indonesia komo orang-orang intelek mah segala doktorandus segala profesarus ulama inget kana is gitu teh sok aya inget jelema kiai ortodok ditanya begitu kepemimpinan mimiti militer kemudian sipil kuari militer ditanya kiai ulah bandingkan ku kiai naon ieu pemimpin orang maning militer apa maning sipil ceknya nanti lah militer mah endek militeris endek sepilis sarua bae ceknya nanti cek anu nanya pan sepilis aduh mal ngarti orang ketos mah sama yang intelek bet mah. Eta teh urang ngomong-ngomong kos kitu teh da aya non kitu ngaranna aya tijalikeun. Cek ieu teh militeris dek sepilis sarua bae. Kan jadi kieu atunya. Ieu mah kudu ka dokter atuh mah. Tah ieu teh geus teu daya teu upaya.
sementara masyarakat teh akan hayang nu asli. Coba adapun pelaksanaan mah kumaha kuat mah bae neangan sakumaha lauk, neangan cai lauk teh, sebab lamun dicai hirup lauk teh. Masyarakat ge saurua ketika orang macaan Al-Qur'an coba nurani ieu ka mana? Masyarakat neangan nu asli. Ka mana ieu teh nu asli lauk di mana geus manggih cai? Oh heran, tentrem. Masyarakat manggih nu asli sarua bae. Adapun pelaksana mah datang ka imah nanya ge atuh bingung ieu. Aing heran ieu cenah cekna. Aing ngajeger-jeger mah jeger-jeger kredit motor aing teu daekeun lunas. Asa jasa ya. Merontanya nah aduh aing kumaha ngalamun bae satu sisi butuh satu sisi harang kumaha ya meja ka pamajikan neng nya ieu ngredit sakieu haram ieu kumaha lah didengekeun butuh geledeg kenca datang tuh sakina teh aing tadina meuneu rada bener bae aduh hese jasa aduh neng urang ngawarung eta pan modalna ti bank ajo cak kiai ge eta ngeureudit gitu haram cenah urang ka neraka. Ah, moal kebal di neraka mah. Kebal. Di dunia mah urang isin bantuan teu boga motor-motor ajan geus ulah dengekeun. Ngajina pindah atuh ka Kiai Golkar kakak. Tinggal salaki be. Aing ieu salah milih teh naon pamajikan ieu. Kieu amat sih pamajikan diajak ngaji ka Cilongok. Ngaji, ngaji, dibonceng. Ayo, bonceng. Lain ngaji milihan aduh barang datang ka imah teh taka hasil ngaji naon beuh kasempak-sempak dibeuli dites ku salagina ieu tadi ngaji sia ngadengikeun teu masyaallah aing salah milih asana kajian ku apa nyandung bae gitu ya berat tah lamun geus ka kitu tah eta neangan asli engke jang pertimbangan bejakeun ka nu sejen teu percayaan teh beda bae tetep bae neangan lauk teh neangan cai bae mijah disebut teh kupagi jeung cai tentrem lauk nurani teh kos kitu sebab urang diciptakeun fitrah suci urang teh nah lingkungan urang anu ngadidik urang teh bener lingkungan urang ngadidikna teh ngadidik riba lingkungan urang ngadidik haram lingkungan urang ngadidik bohong lingkungan ketika kembali ka nurani deui di mana sih nu asli ayang. Nah, iya ayatna. Alaikum anfusakum ketika aranjeun kabeh hararese jang nyaritakeun dakwah amar ma'ruf nahi mungkar anu bener lantaran nu ngahalanganana di kalangan anjeun keneh cek urang perahyangan mah piring ge tara pake truk jeung kekenceng. Piring mah jeung piring deui, gelas mah jeung gelas deui, aya bahasa ti Kiai Hairun gedang hepe menan hepe ku baturna. Kilok aya gedang hepe katendet ku nangka. Nah, iyalah. Nah, kudu kumaha tuh? Alaikum anfusakum diri anjeun. Sekuatna datang ka mana? Rapihan diri anjeun, ifazuha jaga diri anjeun. Raksa diri anjeun supaya selamat di dunia, selamat di akhirat. Lain berarti tanggung jawab ka umat, tapi kuari hese jasa nyaritakeun asli. Wa kumu bisolatiha anjeun sing rapi hirup Allah Maha Uninga. Sebab Allah teh nyeun khalifah pengurus di antara khalifah teh anjeun lantaran anjeun dititipan ilmu tapi kan teu mampu nyaritakeun coba urang nyaritakeun haram di kepolisian moal beres nyaritakeun hukum Islam ku hari di DPR moal beres nyaritakeun haram di birokrasi moal beres ku hari nyaritakeun di mimbar kenceng teuing bahaya nyaritakeun urang di mana hese alaikum anfusakum diri urang behelanan batur ngredit urang henteu batur bunga bank terus bae urang mah henteu batur invest daging urang mah henteu batur mah boga TV gude urang mah minimal nu leutik bae lah mun ditanya heng kiai boga TV sakieu ge nangaleutik kamari mah gede ieu geus minjum berarti tobat itu tobat orenganan HP na gaya TV-an orangnya nama teu eureun-eureun nonton TV boro-boro naon keur ngising ge nonton TV bae boy mah Kiai Golkar poh haram sih insyaallah ngeundeuk kumaha atuh ayeuna
alaikum anfusakum sok gerak beresan diri heula lantaran moal kebal deui urang bakal ngalanjutkeun hirup di dunia nyebrang ka alam itu tanggung jawab masing-masing dibejakeun nu aslina bae la yadurrukum moal ngabahayakeun ka anjeun mandalla jelema anu sasar artina dallud dolin jahlul jahilin mula amatul laimin mulai pengaruh mun anjeun izah tadi itu geus menang hidayah baca kurang kitab perhatikan baik-baik urang boga guru batin makomo anu urang teh mantep jasa mun urang boga guru kecuali mun urang teu boga guru dibaca mah dibaca ta Minhajul Abidin dibaca mah dibaca ta Ihya tapi tetep bae wayah ngalalakon mangalakon teu boga guru encan pernah beat jeung guru teh lantaran pembatalan pan ai can boga guru mah mun boga guru mah pan awas ya ngalengka sia ke arena politik batal sia malek ngalengka sia ke arena eta can bisa tapi mun can bisa ngalengka sia di organisasi eta sia masih keneh kabita ku pamerena sia masih kabita keneh ku pangalemna batal sia maldekeun lelengkahan tadi ih kajet nyana mah nyana bae di politik nyana mah meureun geus bisa di organisasi nyana mah meureun geus bisa sugan sia dakwah sia teh hayang naon sia ha nusa benerna pan aya boga guru mah kos kitu sia diondang unggal peuting muludan hayang naon nusa benerna secara batin teh ditanya urang teh hayang naon hayang kebeuli apaan sah cicing jadi mah cicing lamun sia eta acuana cicing sia siksa sia di akhirat jamun yang cenah dibayar ge bonong sok kiai teh bonong geus kitu dibaca kunyana surat Yasin unggal malam Jumat dibaca kunyana jeung anak dibaca kunyana unggal zarah dipake istighosah baca ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun tuturkeun ku maneh nabi tuturkeun ku maneh rasul tuturkeun ku maneh wali tuturkeun ku maneh kiai la yasalukum alaihi ajra anu tara menta buruhan tara menta upah sedangkeun anu sok menta upah mah moal beres nuturkeunana lamun nuturkeun ka kiai nu teu menta upah mah etalah kiaina wa hum muhtadun nu meunang hidayah taya idah tada itu idah taya tuturkeun ku sia kiai anu tilok menta upah sebab eta kiai nu tilok menta upah muhtadun lamun sia nuturkeun kiai golkar nu sok menta upah deukeun ku sia ngejebur kabehan sia mada kadituna menang kredit ge ngajebur sia menang cenah riba ge ngajebur sia tuturkeun sia mun hayang nuturkeun mun hayang ka neraka tuturkeun eta kuncina eta ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun dibaca ku kiaina eta di mah bupati korenganan di jerona teh eta teh nya teh keur menta buruhan dibaca ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun dibacana di pendopo hari praktek horeng hayang menta 3 juta sakali maca Yasin muit tolol kiai goblok ayat eta engke nu bakal ngahajar di akhirat ya ayat ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun sia aing geuri dibaca ku sia tapi sia kan menta buruhan cak ayat aing deuk nyeret sia ka neraka jahanam moal kebaliangan 1000 tahun doang yai isi dalam baca kusia di pendopo baca kusia pakai istighosahat baca kusia babarengan jeung masyarakat ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun sia na ge menta buruhan deuk bener kumaha masyarakat deuk bener kumaha nah sia deuk bener ayo sia nu ngajina handap pentanggal Ambon teh nyahoeun iya urang teh butuh penjernihan batin alaikum anfusakum cak Gusti Allah mun geus hese hiruk pikuk manusia geus hese maneh gerak jang dakwah amar ma'ruf nahi munkar nu diwajibkeun jang diri maneh bae ku ari mah ulah tergelincir kana maksiat pamajikan ajak anak ajak lamun boga santri ajak tuduhkeun lamun maneh aya nu ngadengekeun pengajian bae bejakeun nu sabenerna
lamun maneh ayeuna mah dihina bae eureun lamun maneh ngaharam-haramkeun kredit aju maneh teu kuat eureun di kelompok eta neangan deui tempat nu saja lamun maneh nyampaikeun bahwa riba buang bank teh eta teh naon kitu ngaranna bunga bank teh riba aju dicemooh maneh eureun daripada engke mana di sel mendingan pindah tempat bae pindah tempat lamun di mana geus hese balik deui ka imah sampaikeun di imah bae di imah ge teu meunang nyampaikeun ka anak bae hareos eta haram kredit eta haram sok anak nu batur ge ngredit ya si anak nurut ka saha ka abah atuh bantu lah abah mah kuno aduh cak dia teh aing ge dakwah ka anak orang teu bisa ka pamajikan teh eta kredit haram loh kuno batur geus naik motor ieu masih kena haram kene bae aduh horenganan ka pamajikan ge hese ka anak ge hese alaikum anfusakum diri urang bae aing masa bodoh tanya sia di sarean mah di sarean bae ku aing jadi dakwaan mah geus tapi siapan terus bae tetep aing aya butuh mah butuh ka sia ngan urusan kos gitu nah urusan sia tanya aing mah geus henteu tah geus bae alaikum anfusakum kurang kumaha Al-Qur'an ngeunaheun jasa amar ma'ruf nahi munkar teh lamun lalega sok luas telah lega sempit tetap sempit datang ka boro-boro jang batur jang pamajikan hese mah ulah Al-Qur'an neng ieu kreditan geus sabaraha motor geus sapansang geus kalau hari nokot deui nu Pak sia teu ngadaekeun ngaji nah kuno teu kieu bae mah aya kakak mah kieu kulantaran sieun beusi haju isuk page teu pae basana berat kakakku percaya jasa ka Al-Qur'an jeung percaya jasa ka uraian Al-Qur'an dina kitab eta teh haram kakak mah deuk ngaberesan enggak tanggung jawab neng da tuh nya gas tanya neng tanggung jawab kakak mah ulah dibawa-bawa tapi aya waktu milu mah kakak milu misalna butuh ngan eta tanggung jawab wah pinter kodek aya kana raka kula ayo milu mamilu itu bahasa orang Cikupa tak kos gitu persis eta Masya Allah ini mah beneran ini mah bener aduh guys ya tanggung jawab kula guys kula nu ngajalankeun tah warung guys aing mah henteu nya guys tapi tetap AHS mah bareng guys beres tah urang alhamdulillah teu bisa berarti urang nasihatkeun pamajikan alaikum anfusakum ulah dordar ulah doda orang nonton TV pamajikan nonton TV betul nih nonton TV nonton patna acara runtuy yuk eta teh haram nu kos kitu teh kecuali berita-berita pengajian itu anu kos kitu segala film haram aja kabehan geus kos kitu ieu mah saritaan bae eta kadenge eta surahan cak ieu teh haram geus kakak bae dari itu ka kamar ke kamar we kakak kula mah kula bae geus geus aing teu tanggung jawabnya aing pan geus nganasehatan sia geus geus urang leupas tah berarti ulah jadi pareuman ku urang kurunya nonton di pareuman tek ribut sia ujianana moal dibere nu hareup nonggengnya na kajen ngukumaha ge sia dibere knalpot bahaya sia make ayat ieu alaikum anfusakum aing bae atulah geus bae urang mah balik di masjid pamajikan jang geus ku urang ditegor urang atuh ka kamar nyetel nu leutik geus teu beres horenganan ini teh teger izah tadai tumpat deui urang geus meunang hidayah pan nyulusup pan hidayah maka jero rahasia Allah tah mah urang sanajan ngaji babarengan kieu tah hidayah teh akan di luhur teh tah sinar Allah nyulusupkan ke hati masing-masing anu bakal disalamatkan mah langsung set sadar anu bakal moal disalamatkan mah moal aing mah kang ngadengikeun doang anu ekstrim mah dah kiai ieu kos kitu moh henteu atuh masing-masing tah masing-masing tah saha anu deuk disalamatkeun ku Gusti saha anu henteu eta mah urusan Allah nah ayeuna urang balik ti masjid dan pemajikan nonton TV paling urang reunan atuh di alumun kenceng teuing pancan sok marah reunan atuh geus senyum bae urang geus ka kamar kieu bae lah aing aya boga pamajikan gitu terus bae urang leuleuy bae alaikum ampusaku urang heula ulah nonton TV urang terus ke pamajikan isinin sorangan ke pamajikan isin sorangan
gitu. Ieu mah tunda kumaha nitah pamajikan anak. Ya urang aya eta naon emang eta? Eta naon eta? Eta mah ting-ting. Aduh. Atuh ke akila ge nanyakeun, gedean atuh saeutik cek cenah. Tuh atuh ngedek rumah nyaramna atuh. Moal bisa atuh kumaha ge. Urang-urang melu ulah peduli geus. Insyaallah. Ulah nyieun huru-hara di imam masing-masing ke salamet teh. Di akhirat nyana-nyana urang-urang tapi urang negor, diajak ngaji sian geus, dinasehatan geus, tapi sia kitu bae. Sabodo masing-masing. Urang teh saimah, urang teh sakamar, urang teh sa naon kitu ngaranna saatap, tapi di akhirat engke masing-masing. Salakina mah salamet ka sorga, pamajikanna mah atuh ka neraka. Sebab di dunia ditoel geus kredit haram, ditoel geus bunga bank haram tapi tetep bae. Ditoel geus kita ulang nonton TV tapi terus bae. Oh atuh masing-masing bae. Jadi ulah nyieun huru-hara berarti dakwah boro-boro jang sa Indonesia, cacak-cacak sa imah ge anak bae geus teu bisa. Alaikum anfusakum. Diri urang bae heulanan la yaturrukum man dhalla idza tadaitum. Asal urang geus boga hidayah, kuat. Moal goyang setik-etik aja. Gila. Cek sakaul al-murad nu dikarepkeun ku ayat la yaturrukum man dhalla teh min ahlil kitab Yahudi Nasrani. Kajen teuing Yahudi, kajen teuing Nasrani nyana terus-terusan dakwah, terus-terusan nyieun permaksiatan, lapangan maksiat dicieun ku nyana melalui birokrasi, hotel dibangun, nightclub dibangun, remang-remang dibangun, mulai tina urusan-urusan kos kitu, urusan perjudian dibangun, permabokan dibangun. Atuh nyana-nyana urang-urang moal kudu milu ka nyana. Urang geus boga hidayah. Ahli kitab wa gila cek sakaul al-muradu gairu. Gairum cek sakaul manu dikarepkeun ku man dhalla idza tadatum teh lain ahli kitab. Saha jelema-jelema nu nyieun lapangan termasuk urang geus sarua bae. Artina sa Islam tapi nu ieu mah arahna ieu arah dakwah, nu ieu mah arahna permaksiatan. Eta ge sarua bae. Moal kudu ngacokeun ka diri urang, moal kudu ngabimbangkeun ka diri urang, nyana-nyana urang-urang asal urangna geus izah tadaitu. Mantap. Ieu hidayah nu mahal mah hidayah anu mahal mah tah ieu teh loba kuari loba jasa Kristen asup Islam di Amerika ribuan asup Islam. Ti mimiti WTC dibom mengenal Islam. Lantaran di Amerika dengan sendirinya nyarita-nyaritakeun tentang Osama, tentang Islam. Diceritakan di itu di berbagai media baik cetak maupun elektronik tentang Islam, keganasan Islam, kepiawaian Islam. Ternyata orang Amerika loba anu teu nyaho tentang Islam ku gara-gara WTC dibom loba ribuan masuk Islam. Ku gara-gara Irak invasi, Irak dibom, Irak terus dibombardir ku Amerika. Nurani orang Amerika langsung timbul kok pemerintahan orang kiamat ribuan masuk Islam. Ketika kamari Libya dibombardir malah dek demo masyarakat Amerika ka kitu ka presiden ka Obama cuman ditahan dan tidak dipublikasikan. Ta ieu teh Allah dek mere hidayah mah babari ternyata kuari dek aya nu nyieun masjid di tengah-tengah kota Amerika cuman can diizinan ku Obama. Akibat tahun ieu akibat satu tindakan anu di luar nurani biadab Allah mere hidayah. Jadi hidayah mah eta teh naon kitu ngaranna rahasia Allah. Oh kos maripat deui, kos maripat teh sangat rahasia. Aya jelema anu dibere maripatna teh keur lempang, aya jelema dibere maripat keur diuk, aya jelema dibere maripat ku Gusti Allah nyurusup teh keur di masjid. Aya jelema dibere maripat teh keur di tengah-tengah kota nyana tafakur. Horeng di kota teh kos kieu loba awewe anu telanjang mantep amatnya. Tah lain jadi wali sarwana sia. Nah ieu loba perjudian dan lain sebagainya nyana langsung dibere hidayah ku Gusti Allah mana nu bener ieu teh. Langsung ingat kana keagungan Gusti, langsung ingat kana keistimewaan Gusti. Orang masyarakat nu geus biadab di tengah-tengah kebiadaban manusia nyana mah diangkat jadi wali, sangat rahasia. Ilmu marifat, hidayah komo. Nah di Amerika ribuan jelema nu asup Islam, di Inggris ribuan, bahkan Raja Inggris, adina Raja Inggris, panglima Inggris asup Islam kuari.
Masya Allah lain letik-letik naon kitu ngaranna teh lain letik-letik sejarah tiba heula ge kos kitu bae kuari ge di tengah-tengah kebiadaban Amerika justru masyarakatna ribuan nu asup Islam kebiadaban Inggris masyarakatna loba nu asup Islam di tengah-tengah kota Inggris geus dijieun Islamic Center ku dua jelema hiji Ken Stephen nomor kedua Lady Di cuman dibunuh dengan cara kos gitu kuari dek aya deui nu nyieun Islamic Center di tengah-tengah kota Inggris seorang bintang film nu asup Islam tapi tetap masih kena dipersulit kena tapi kan suarana geus luar biasa berarti kan ieu rahasia Allah nah nu mantak asal geus dibere hidayah bae kiai di tengah-tengah kahirupan anu rusak tetep bae nya nu mah isi komah atuh sia-sia aing bae aing mah ka masjid ka imah magahan ngaji ka masjid ka imah magahan ngaji geus sakitu acan aing mah tinggalin teu boga kendaraan urusan sia aing mah jeung Allah eueuh deui geus sakitu bae engke bakal hurung sinaran teh di tengah-tengah poek aya sinar diudag ku jelema lamun poek mah cenah di dieu aya lampu cenah di dieu aya lampu mana ya lampuna pareum kunaon pareumna sekupi pareum ku sekupi sia mah teu kaharti bae sih ku aing matak aing bulak-balik ge mun aing bolak ieu cenah di dieu aya lampu mana ieu pan poek amat pareum kunaon ieu pareumna ieu kunaon mobil diatut pareum cenah di dieu aya lampu ka mana ieu eueuh ku ari mah atuh hurungkeun hese we minyakan emang kunaon kitu pondokna dibangun ku atut pareum aing bolak-balik bae sia mah teu ngarti heran aing mah sekabung mah greget aing ka sia pareum atuh deuk kumaha ieu kerja sama anak nasehat kurang kumaha nasehatna sing hade pareum ku sekupi pareum ku Honda pareum ku pondok pareum ya Allah ya Rabbi neuk naon atuh di pareumah celkeun ulah aya naon set Al-Qur'an hiji hadis ulama tuturkeun deuk aya anu nyumbang gitu berarti sieun dikumbangna 10 juta leutik teh jadi ngarep-ngarep nu gede tolol tong geus ngelentit dibere teh 20 juta leutik dibere 20 nganggeuskeun ku sekupi ces Pandeglang sapandeglang pareum serang saserang pareum Tangerang satangerang pareum keur carita di Banten pareum kemudian Bogor di Bogor ku pilkada pareum Bandung ku pilkada Garut ku pilkada komo kiai di Garut maceng pikri dulur-dulurna kiai malulu nyana ge termasuk kiai mareuman pondok-pondok pasantren ku ari nu tadina aya santrian di Garut tadina 50 ku ari geus wassalam tinggal pondok bae 2 tingkat santrina eueuh nyanana geus teu ngaji wassalam pikri deuk kumaha teh mareuman teh mareuman ulah kitu geus cing teger bae urang mah ngaharamkeun haram bae deuk nurut kajen teh aing mah jang diri aing bae waya ngomong aing mah ngomong bae sia deuk ngadengekeun los teu kajen sanggeus ngadengekeun deuk make deuk teu sabodo sia aing mah aing bae sesuai jeung aturan sia teu percaya dibuka ku aing kitabna tah eta teu akur pahamna leg-leg paham sia geus bae bakal sinaran itu mah gede amat hurungna itu mah obor mah penuh deukeut ka caangan nu jauh ka silalatuan eta obor nu mentek nu ngaji dari Tangkal Ambon mah silalatu tah mah la yadrukum man dalla idza tadaitum insyaallah naya keur carita li hadis Abi Salabata wallahu a'lam.